Mitra anu mulia, wilujeng tepang dangu sareng acara matuh dongeng enteng pangbeberapan. Mang Jaya sapara kanca bade neraskeun hanca dongeng nu katuna carios nyambung judulna balik ti Nusa Kambangan. Ieu dongeng karangan Ki Leuksa ayeuna nincak bagian ka-48. Mangga nyangakeun ka sadayana wilujeng ngadangu. Kocapkeun harita mobil geus jauh. Kaayaan di dinya asa beuki jempling, jalma anu keur beberes mah ku Nyi Sariti asa teu kadenge. Teu katempo, nu karasa ngan peurihna ati, ratugna jajantung jeung honcewang na pipikiran. Ngan untung bahwihara wijaksana, pok nyarita leuleuinakeun. Nyai, geulis, ulah seueur teh nyamutan jungjunan. Mangga urang kalebet deui. Teu sayah ngadeg di lawang. Yuk enggalan yuk. Bilih salira ngaraos capek, keun, da moal. Moal naon-naon tuang rama sareng tuang ibu. Wadah ingke sonten ge kajie deui. Yuk kalebet geulis yuk. Nyi Sariti teu ngajawab kalah ngeluk tungkul semu bingung. Mun teu era jeung mun teu sieun mah tangtu harita keneh lumpat nuturkeun. Nuturkeun sedan nu mawa indungna, tapi ngan ukur dina sawangan. Buktina mah kalah ngajanteng bae bareng Umar Cipanon. Beuki lila kalah ka beuki juu. Punten geulis. Upami akang kirang soban maklum lah. Akang matos pikun. Hehehe. Diterang kana tata didi duduga peryoga. Bili cariosan akang matak juga kana mana. Hapuntennya. Hapunten sakali deui. Dari maksad mah akang isae sung. Hehehe. Kidu. Bahwihara nyarita deui. Tapi tepuguh tujuan anak lantaran ngerasa bingung nempok pamajikan anak nu kurang beran. Malah matak salempang dapa roman sedih pisan. Teulat Mumar Cipanon. Akhirna koloyong Nyi Sariti ka tengah imah gek diuk dina korsi setengah ngabebeutkeun maneh. Terus ngalamun nyawang nucan kajadian. Mikiran nucan karuhan Nyi Sariti hatena kosong molongkong. Najan warugana aya di dinya batina mah teuing ka mana. Tadi teh samemeh dirapalan hatena geus buleung. Pipikiranana geus gilig tapi barang geus dirapalan. Sarta ditinggalkeun ku indungna hate Nyi Sariti goyang deui. Keur kitu gek bahwihara diuk digireunana tapi teu dipalire. Siga nu teu nyaho bae teu dilakurunyung aya nu datang. Hiji awewe geus wisan malah mah geus bisa disebut mimi. Nanjag-jag keneh song nyodorkeun rupa-rupa kadaharan nu ngareuna. Dijajarkeun dina meja meni sagala aya. Kalayan teu loba carita eta nini-nini balik deui ka dapur. Bahwihara asa aya jalan pok nyarita taliti naker. Nyai, ulah ngalamun wae geulis. Meningge urang ngaleueut kira. Ieu kueh meni sarek ieu. Ulah nyiksa baduangan geulis, bilih janten panyawat. Kumaha ge mun panyawat mah deui? Kituna teh Bahwihara bari nyokot kue hiji. Am dihuapkeun sedeng Nyi Sariti boro-boro hayang barang dahar. Cicing didinya geus asa teu betah. Meni asa sataun sajam oge. Sapoe meni asa sawindu. Tapi Bahwihara teu yeuh amek sabar we manehna mah. Bubuhan ngarumasakeun jeung nyaho kana perasaan Nyi Sariti. Tapi Bahwihara geus teu kudu salempang ayeuna mah. Lantaran geus resmi, sagala rupana pikeun Nyi Sariti geus teu aya alesan pikeun nolak. Sabab lain ngan sakadar geus akad nikah wungkul,
najan segel-segel tanah jeung imah oge kubah wihara geus dipasrahkeun ka Nyi Sariti. Geus ngaran Nyi Sariti waktu masrahkeun disaksian ku pangurus jeung ku pamujali. Eta mah teu beda jeung jual beli jelema. Nyi Sariti siga nu dijual ku pamujali ka bah wihara. Pamulina mangrupa harta banda bah wihara. Malah harta banda nu aya di lembur moyan. Kabeh geus jadi milik Nyi Sariti sabab kitu perjanjian bah wihara jeung pamujali. Tur ketan boga kahayang kitu teh bah wihara pisan. Atuh taya alesan pikeun ambek keur bah wihara manajan Nyi Sariti siga nu pista oge. Kapaksa kudu sadar jeung sabar. Ngadaguan Nyi Sariti nepi ka sadar kana kaayaan nasibna. Nyai geulis, kunaon atuh kalakang ngahuleung wae? Ulah kitu eum, sok sing bunga. Sing raos ngaleut sadayana ge ayeuna mah parandos milik Nyai. Ulah kitu pamali, yeuh Akang tos siap dua kue, mangga dileut geura geulis. Bah wihara ngolo. Tapi Nyi Sariti tetep can ngajawab. Ngan harita mah geus daek ngareret terus unggeuk. Terus ngeluk deui tungkua si ganusieun. Bah wihara rada bungah nempok itu manyeh seuri. Gap kana kue anu baseuh karesepna, kue baseuh. Baluak dihuapkeun meni cacamuilan bakat ku nikmat. Jeung anu ngabibita ka Nyi Sariti, tapi Nyi Sariti mah cicing bae. Malah kalah ka sasamat dina hatena. Sumamat ka indung bapana. Ma, bapa ieu abdi kaya kieu. Nah, geuning abdi teh bet pada miceun tulungan abdi teh ma. Kuring nunggelis ngan sorangan cuang cieung eueuh batu. Berbaya cipano Nyi Sariti barijil. Celuk-celak maruragan kana lahunan, pupur anu meunang mapaes juru hias geus teu aya tapakna. Kabeh beak kabanjiran ku cipanon anu teu aya saatna. Bah wihara geus teu loba carita jempe bae bari ngadaguan Nyi Sariti sadar. Pikiranna mah geus kumalayang bae kanu anggang. Tapi aya rasa keuheul jeung jengkel dina hatena lantaran Nyi Sariti teu daek berag. Malah bangun kacida sedih. Gancangna carita saminggu geus kaliwat Nyi Sariti najan teu betah oge teu burung nepi kana waktuna saminggu. Malah ayeuna jadi sadar yen dirina najan sarebu kali nyebut mungge geus teu aya kakuatan. Da ongko sok inget kana waktu geus kaliwat maneh dipaksa kudu nyebut daek ku Bu Martini. Bari didadarkeun sakabeh riwayat hirupna nu pinuh katunggaraan. Barang inget kana hal eta Nyi Sariti sadar yen dirina teh teu aya kakuatan. Jiwa ragana sasat geus jadi milik pamujali. Muharita geus dijual ka bah wihara. Akhirna Nyi Sariti pasrah sumerah diri kanu maha kawasa. Muarek aral subaha rek narima kana naon-naon bakal tumiba kana dirina. Sarta rek narima kanu geus jadi milik. Panon poe tunggang gunung bah wihara geus saming taralia. Harita inget deui kana pagaweanana nu kudu usaha deui pikeun neangan kipaya. Mana komo dayina geus puguh anu aya nu dibelaan. Aya nu rek dipangusahakeun bah wihara beuki sumanget wae dina ngajalankeun usahana. Ceuk rancana bah wihara, poe isukan manehna rek ngamimitian deui usaha. Harita Nyi Sariti jeung bah wihara dariuk di tepas hareup. Nyi Sariti geus madep sakumaha biasana hiji pamajikan kanu jadi salaki. Nyai geulis, abah teh kacida bungahna lantaran geus aya kana tilu poena nyai katempona rada beara ieu mah. Sarta geus daek nyabak pagawean di dapur, artina nyai teh geus sadar kana diri. Ye nyai boga kawajiban. Abah teh bungah. Bungah pisan lantaran geus teu aya di pikiran. Nyai geus katempo bungahna kitu. Bah wihara ngamimitian nyarita. Kop kana rokok bodas terus diseungeut serbung udud. Tapi ari Nyi Sariti can nyarita, cicing we siga nu eueuh pi omong. Ayeuna abah rek ngamimitian leungi lamaran hirup anyar. Abah rek tumanya heula ka Nyai kumaha betah cicing di dieu. Naon wae nu mata kagok pikeun Nyai sok caritakeun ka abah. Ngarah puguh mikiranana. Bisi aya kakurangan, bisi kaayaan di dieu, teu nyugemakeun kitu babakunya mah. Caritaan bah wihara Daria Naker kadengena malah mah Nyi Sariti gerada curingha lantaran geus yakin. Pertanyaan bah wihara teh merlukeun jawaban nu tegas. Atuh najan tadina hoream nyarita oge pok Nyi Sariti ngajawab. Abah abdi teh bingung upami ditaros kitu ku abah teh. Margi teu aya alesan anu ngajantemkeun abdi teu betah.
Komo pami ditaros kakirangan mah estu. Sesah pisan nyebatkeunana da puguh di dieu mah sagala seueur. Sagala nyampak teu aya nu kirang. Atuh sajabi ti kitu, saena mah salira ulah naros kitu. Da abdi mah sanaos teu betah oge moal tiasa kaluar ti dieu. Margi abdi teh kedah babakti ka salira. Nyebakeun jiwa raga ka salira. Teu aya pisan kakuatan, teu gaduh alasan kanggo teu betah. Abdi mah bade betah bade henteu ge sejatumut kana kapalai salira. Cek Nyisariti bari terus ngusap beungeut. Minangka ubar kasedih nu teu weleh ngukunti. Najan nyarita kitu ge ari hatena mah anger wae sok ngarasa sedih. Ngan ayeuna mah geus ngarumasakeun teu boga kakuatan. Sagala rupana geus jadi milik Bah Wihara. Nyisariti ngarumasakeun yen dirina geus dijual ka pamujali ka Bah Wihara. Sedengkeun Bah Wihara barang ngadenge jawaban ti Nyisariti ka cidang aranjungna, bungah campur jeung kaget. Bungah napedah Nyisariti geus daek cacarita kalayan lancar sarta nyaritakeun betah cicing didinya. Ari nu matak jadi kaget carita adi Sariti teh siga nu nyungkul jeung siga nu kapaksa. Sedengkeun ari kahayang Bah Wihara mamanehna teh hayang nempo Nyisariti nu hirupna ikhlas jeung rido, cicing didinya teh teu asa kapaksa. Nyabat nyarios kitu nyai. Ulah asa kapaksa geulis, sing emutil nyai teh apana aya di dieu teh lain jadi babu. Tapi jadi pangawas di dieu, nantaran sagala rupa nu aya di dieu kabeh geus jadi milik nyai teh. Jadi asa kurang pantes mun nyai nyarita kitu teh. Coba jawab deui nu yakin. Nah nyai teh betah cicing di dieu. Ikhlas jeung rido hirup babarengan jeung apa? Oh masih sadar nyai. Apan-apa teh salaki nyai. Nu boga kawajiban pikeun nanya kana jadi pamajikan. Bisi pamajikan, eueuh ka betah. Bisi pamajikan teu aya kasenangan. Bah Wihara nanya deui. Betah abah sarta abdi ikhlas cicing di dieu. Jawab Nyisariti bangun asa-asa. Tapi sakitu geus cukup ngagumbirakeun pikeun Bah Wihara mah. Da katara paromana jadi marah. Nuhun atuh geulis nuhun. Nuhun abah teh bunga hari kitu. Aina kieu nyai teh pamajikan abah, ari abah salaki nyai. Urang geus resmi jadi hiji kulawarga nu disahkeun ku nunjukeun aturan. Boh nurutkeun agama atawa jadi agama. Ceuk pamikir abah, nyai teh geus teu kudu asa-asa. Mun aya kahayang hayang naon? Atawa mun aya teu kapanuju, nya nu teu panuju nyarita nyai. Bisi kudu ulah asa-asa. Mun hayang kahayang caritakeun. Terus terang nyarita ka abah. Moal dikukumaha ku abah. Da geus jadi kawajiban abah sareng geus kitu kuduna. Aduh abahnya gitu kene, geus boga hak pikeun tumanya ka nyai. Salaku hiji salaki ka pamajikan da kitu. Leres ka hartos, Nyisariti ngahaminan. Nya syukur. Ayeuna saterusna dina poe ieu. Abah ngahaja nyarita ka nyai hayang ngebrehkeun ka nya abah ka nyai. Tapi dina hal ieu anu rek dipasrahkeun ka nyai teh lain mangrupa barang. Atawa duit tapi mangrupa hiji kapercayaan. Kardin teu. Kartos mah lajengkeun. Nuhun ari kartos. Kieu maksud abah. Isukan abah rek ngamimitian usaha. Lantaran abah geus saminggu pre. Teu bisa nguruskeun usaha. Sedengkeun hiji lalaki nu geus boga pamajikan. Wajib neangan kipayah geus nyumponan pangabutuhna. Kitu deui ya abah isukan rek nyumponan kewajiban. Rek usaha. Nang usaha ke nyai. Sabab ieu teh kewajiban abah tak kitu. Tah disagigireun eta. Abah rek mere hiji kapercayaan ka nyai. Pikeun ngajaga. Nariksa, jeung miara ieu imah ka tutusina. Salila abah eueuh. Abah percaya nyai bakal mampu miara jeung ngajaga ieu imah. Lantaran abah ngarti. Nyai teh najan ngolah keneh oge. Loba pangartina. Da sakola luhur atuh nyai teh. Jeung deui abah percaya. Nyai teh bakal narima kada amanah ti abah. Sabab imah jeung eusina ge geus milik nyai. Tak kitu kapercayaan abah teh. Kumaha katarima tawa henteu? Cik Bah Wihara. Bari neuteup ka pamajikanana atuh meninggal huleng Nyisariti ngadenge caritaan Bah Wihara kitu. Anu tadina ambak jeung cecep betimbul rasa era jeung karunya. Lantaran lamun kanyaah Bah Wihara ditolak tada teu nyerieun hatena. Mana komo dami kanyaahna teh teu aya watesna. Barang sadar nepi ka palebah dinya Nyisariti meninggal rahuh bangun cape pok ngajab. Katampi pisan Bah malih madu. Abi teh abot kanggo nampina margi ka percentenan kalintang ageungna.
Nutantos nagi ageng deui kanggo tanggung jawabna. Nanging sanaos abot, abdi janji ka diri, abdi bade tumut kana kapalai salira. Moal baha kana parentah salira, mangga abdi bade nampi kana eta kapercentengan. Hatur nuhun katampi pisan. Asoheula, para mitra. Thank you.
Eta para mitra Bahwihara atuh ngajawab bunga naker. Bagja temen geulis, nuhun atuh ari kidung. Abah teh katina bungana ngajenge kidung mah. Beuki subanget we abah teh. Sabab ayeuna mah geus pupuh nu dibelaanana. Abah bakal usaha sakumaha mistina pikeun nyumpunan pangabutuh sabobohe. Tah, mimiti isukan. Abah rek ngamimitian deui usaha. Wayahna kudu sadar ku abah ditinggalkeun. Lilana paling dua peuting lah kitu. Lantaran usaha abah teh kana cukup usaha poe, komo ayeuna mah geus saminggu leuwih teu usaha. Tang dulu babarang abah nu teu kaurus kitu. Tah kitu aya mah geulisna. Muga-muga sing salamet isukanya. Bahwihara meni marahmai ayeuna mah kabungahna geus teu kapalang. Lantaran geus yakin pamajiganana bisa dipercaya sarta geus katempo kasatiaanana. Mang abah abdi mah moal. Aya emutan naon-naon. Bingah we nu aya. Komo ari bade usaha kanggo abdi mah langkung abot kanggo abdina. Margi kedah langkung taliti ngajagi sagala rupi nu dikantun ku abah. Tah bener kitu. Nuhun nuhun nuhun. Ngalamun aya pangabutuh, teu kudu susah minta we, minta bantuan ka maenemnya. Tukang warung nu dihareup tuh. Nu kamaringan teran sayurin ka dieu. Eta mah geus biasa sok dititah ku abah. Sarda sok dibendaan dulu mun aya pangabutuh. Teu kudu asa-asa jagus biasa. Kumaha geus wawuh acan jeung maenem. Teu acan mani atos ari tepang mah mugi-mugi we. Katajuna malangkung wanoh mangga abdi bade nunut bantuan ka anjeunna. Jawab Nyi Sariti Daria pisan. Memang manehna geus nyaho ka maenem. Da basa kawinan oge maenem teh aya malah mah tukang susuguh harita teh. Bahwihara bungaheun pok ngomong deui. Tak hidu atuh ayeuna mah. Jurang kalebet ah, geus bulit geuning. Sarasa waktu teh nyereleknya. Bahwihara tuluy nangtung. Mangga. Geus kitu sup duanana ka jero gedong da memang bener harita geus bulit. Panon poe geus surup cahaya layung meni hibar beulah kulon. Nyorot kana bega bodas nu ngayang di langit. Nyi Sariti geus rada biasa di dinya. Terus nutup-nutupkeun jandela ari Bahwihara terus kacai. Timimiti peuting eta kaayaan di imah Bahwihara mimiti cahayaan deui. Hartina mah geus teu jiga kamari teuing. Pikeun Nyi Sariti teh geus teu jiga panjara teuing da geus biasa. Sarta lila-lila mah timbul kabetah kasedihna ngurangan laleungitan. Kacaturkeun isukna panon poe geus moncorong manuk-manuk recet di sarada. Manuk galejra ting keleper kana kembang di pakarangan. Terus tarurun deui kana taneuh ting aracleog meni rayap. Nyi Sariti para mitra jeung Bahwihara geus aya di tepas. Malah harita Bahwihara geus saged meunang dangdan. Ayeuna tagogna leuwih gagah papakean geus teu jiga bareto. Tara make iket jeung tara make calana pangsi. Geus di kota mah niru-niru urang kota, mana komo ka mana ka mana. Kamana-mana sok make sedan. Beuki gining we moal aya nu nyangka Bahwihara wadalan ti lembur moyan. Hiji kampung di padusunan di pagunungan. Kade poho amanat abahnya, jaga imah sing ajadi. Mun aya kajadian naon-naon buru-buru laporan ka wajib. Jadi mah deukeut ka kantor polisi tadi dinya tah. Geus loba nu wawuh jeung abah di polisi ge. Jawab Bahwihara. Samemeh indit mepelingan heula ka Nyi Sariti. Gap kana cikopi regot diinum bangun nikmat, geus kitu mah ngaluarkeun rokok terus udud. Unyuk sumangga abah, sakitu jawab Nyi Sariti. Tuluy ngahuleng bet rada leuwang rek ditinggalkeun teh. Lantaran di imah teu aya batur da teu boga pembantu pisan. Atuh mun Bahwihara ini teh Nyi Sariti bakal cicing sorangan di gedong nu kacida gede. Jep teu aya nu nyarita Bahwihara ngelepus udud bari ngadaguan beurang. Merisal sepisan rek nyaba teh siga nu betah cicing di imah. Ari Nyi Sariti molohok bae ka pakarangan. Nempokeun manuk galejra ting aracro. Ari di jalan raya kadenge sora mobil ting gererung paslang jeung sora klakson. Leut sawatara waktu kadenge jam disada 8 kali. Bahwihara rada ngarenja gret ka Nyi Sariti pok nyarita. Hayang geus beurang, Nyai. Abah teh kudu irit yeuh. Ah. Abah rek miang duakeun nya ngamay salamet di jalan. Mangga abah ku abdi diduakeun pisan sing salamet. Sing asil usahana. Sing enga mulih deui ka bumi. Jawab Nyi Sariti kitu nabari nangtung, malah Bahwihara geus nangtung. Nuhun Nyai nuhun. Pek sing betah di dieu nya. Da moal aya kakurangan moal sagala rupa geus aya ge. Cik Bahwihara
barigap kana tas anu tadi geus disadiakeun. Geus kitu mah terus bae kaluar muru mobil anu geus siap. Ngan teu bogaeun supir bah wihara sok sorangan we. Sanggeus tarap ti gerung mesinna dihirupan. Geleser mobil maju lalaunan kaluar ti pakarangan. Dijajapkeun ku paneuteup Nyi Sariti. Akhirna les. Mobil teh nyiles tina pengkolan sora kadenge kene. Nu beuki lila beuki laun tungtung na mah teu kadenge pisan. Laksana hirup sorangan teh naha rek wani cicing di gedong sorangan. Mangkaning kaayaanana mah taksil. Dapugu gedongna gede ari jelemangan aing ngungkul sorangan. Dua peuting kudu sorangan si Abah bakal lila moal mulang. Beuh. Keung temenan meureun mun deukeut mah ka emak rek dititah ka dieu we, emak teh. Nyi Sariti ngomong sorangan panon molohok keneh kana lawang pakarangan. Pantona can ditutupkeun atuh gandeang Nyi Sariti leumpang bangun teunangan. Ngadeukeutan panto pakarangan teu lila geus tepi. Reg Nyi Sariti eureun dina lawang tapi panto mah can waka ditutupkeun. Kalah ngajanteng we semu bingung panon molohok ka jalan raya. Harita mobil meninggalit rata-rata majuna gancang. Hubuhan di jalan raya ruarin kota. Telilaret ngareret kabulah wetan breh aya warung sisi jalan. Hateupna ampir adek kana tembok pager pakarangan. Nyi Sariti ngarahuh narik napas panjang pok ngomong sorangnya. Ah, matak naon mun ulin heula ka Maineum. Ngarah teu keung teuing jeung ngarah wauh we jeung Maineum. Naya di warung atawa henteu tapi da geus beurang itulah tangtu geus aya meureun. Koloyong Nyi Sariti ngadeukeutan warungan bae bari leumpang teh nutupkeun panto pakarangan. Terus ngadeukeutan ka warung Maineum. Samemeh Nyi Sariti asup ka jero ti warung geus kadenge nu nyarita. Tetela sora Maineum nu geus nempokeun anu datang. Bagea agaan mangalingi. Matak bunga pisan, mata kasumpingan ku juragan teh meni asa kagunturan madu kaurugan menyan putih. Kituna teh Maineum bari kaluar ti warung. Kawas nu hayang mapageun ka Nyi Sariti. Siga nu sono pisan. Padahal can wawuh pisan tapi geus nyaho kana kaaya Nyi Sariti. Atu meni reuaseun Nyi Sariti teh ngan bae campur jeung bunga pok ngajawab bari manggu. Hatur nuhun ema, abdi teh nuju amengan we di pakarangan. Nanging bet hoyong nepangan ka ema kumaha teu repot ma. Teu agan mah atuh ningi. Urang ngobrol di dieu jeung ema geus kalasan teu aya nu jajan. Meni sepi ari anjing keneh teh geulis. Maineum asup ka jero warung gek diuk dina bangku. Nyi Sariti nuturkeun gek diuk salsenaker. Tuluy rarat-reret kawas nu panasaran. Hayang nempoan kaayaan di warung Maineum. Tetela rada eueub demi lengkep daganganana sagala aya di dinya teh. Dahareun anu atah aya keneh jeung deui nu geus anu asak ge aya. Kitu deui sayuran jeung sajabana di dinya sagala aya. Hapunten we agan di dieu mah kalotor sareng teu tiasa ngaku deui. Da kieu geuning di warung mah dibaberes gawe teu tiasa beres. Teu boleh ayang-ayangan wae geuningnya. Maineum ngamimitian nyarita deui. Ih, nah make nyarios kitu emak. Sawios atuh naha. Ada biasana ari di warung mah jeung deui. Apan sakieu harerangna pan ieu teh bangku teh emak. Nu matak resep abdi matak betah sareng matak nineung. Kumaha sok rame nu jajan emak? Rupina mah raos icalan di dieu mah nya da sisi jalan ageung. Ceuk Nyi Sariti para wargi sadaya. Bari neuteup ka Maineum nu diteuteup seuri. Ih, laras agan di dieu mah rame, malah sakedap oge-ogenya. Murudul geura sok seueur anu ngadon ngaropi, seueur nu tuang. Lah, resep dagang di dieu mah agan nanging sok acida capena, da mun teu butuh malah. Hoream mah teh geus hayang senang tapi ripuh wae geuning. Ah, ulah palay senang mah, da senang mah teu aya dina kahirupan sadidinten. Atuh sajabi ti kitu, nu disebat senang mah teu tiasa diukur ku harta bana. Da kasenangan mah sesah diukurna. Numawi ulah kagungan emutan kitu mah. Jalankeun we usaha mah dapon halal we. Ceuk Nyi Sariti. Dariana keur atuh meni colohok para mitra Maineum teh harita. Aya-ayana geuning bet kitu agan. Apa nu beunghar mah bakal senang sabab sagala rupina tos nyampak. Moal aya kasesah, moal aya pangabutuh nu teu kacumponan.
sedang ada pikir nu benghar majigana. Mualah ya kasesah, tangtu nage senang wungkul. Malam inem, harita para mitra dari anaker panon molokok kanyi sariti. Dacek sangkaan mah, narinu disebut benghar teh jiga bahwihara, atawa jiga nyi sariti kasebut benghar, mual ayah kasusah, tangtu bakal senang bae. Thank you.
Naon sababna para mitra mainem nyarita kitu? Ari sababna mah mainem mah canyahuan kana kaya nyisariti nu sabenerna. Ah, teu kitu emang da teu cekapku harta bana wae ari senang mah emang. Aya deui nu langkung penting nyaeta kasenangan batin. Da teu aya hartosna najan sagala seueur oge ari batin teu raos mah. Tetep we moal karaos senangna malah bakal gering nangtung ngalang layung. Lila tunggara panjang asang sara lantaran teu senang batin mah hese ngubaranana. Nyisariti nyarita bet nyabit-nyabit kana perkara eta. Siga nu hayang ngebrehkeun isi hate ka mainem. Lantaran kainungna mah teu aya tapak, angger bae asa jadi bangbaluh kana hate. Tapi untung Nyisariti kaburu sadar teu kungsi ngabudalkeun isi hate nu sabenerna. Anu kuren nyarita kitu, jeung deui untung pisan mainem teu ngarti kana maksud Nyisariti nu sabenerna. Kahartina teh saliwat wae pok mainem nyarita deui. Laras agan da nya kitu atuh kahartos pisan kumaha oge. Mun hiji jalmi sagala seueur tapi batina gering. Eta harta bana moal matak jadi kasenangan. Laras agan kahartos pisan agan. Bakat ku hayang tanes meni sababaraha kali nyebutna laras. Siga nu nya nya ngarti. Mun kitu mah aya abdi teh aya paryogi ka dieu teh. Kumaha teu kaabotan pami abdi bade munut tulung mah. Nyisariti mengkolkeun jejer obrolan manehna teu wani kapapanjangan. Nyaritakeun urusan kasenangan sok sieun kalepasan teuing. Nu akhirna ngaguarkeun kahirupan manehanana. Nu pinuh ku katunggaraan najan aya dina lingkungan anu beunghar oge. Tetep ari batin marada teu puguh loba kasusah bae. Beuleuh na bade aya pikeur saeuna naon atuh agan. Mangga bade aya pamunut mah da juragan pameget oge sanes sakali dua kali munut bantuan ka emak teh. Utamina mah upami nyeuseuhan ngalicin atawi masa. Tos biasa juragan pameget mah da teu kagungan padamel ti kapungkur oge. Mun atuh emak kieu maksad abdi teh nya. Kadi teh enging keneh si Abah parantos angkat maksad bade usaha ka kota anu tebi. Luka ka mana da teu acan terang anyeuna kantos sasauran. Upami abdi aya peryogi saya mundut bantuan kama inem. Datos biasa disuhunkeun bantuan anakku si Abah. Laras kitu agan, aya dupi agan peryogi naon. Ma inem menicuring hap. Asa bungah di pentaan tulung teda eta sok gede buruhan anak tibah wihara. Lumayan keur nambahan panghasilan. Hatur nuhun ma arilu dimaksad ku abdi makil. Kumargi abdi mah di rorompok tengah nyali rawai. Atuh rada keueung mah. Abdi teh kumaha upami abdi baturan mono kersa tanapi henteu mah. Da teu lami mung dua wengi sawios da moal gaplah. Tantos ku abdi bakali puruhan malih masakan tanan we bantuan masak sareng ngurus rorompo. Da abdi mah sanes kumaki naming nuju teu raraos sareng nuju seueur emutan. Kana pada melantes sok rada melid tah kitu maksad abdi teh mah. Oh, jantan gitu. Hehehe, gampil atuh abdan. Nanggap. Jalankan, sabios ulah seueur emutan. Tos biasa, mama. Keun lah urang rencangan ku emak. Mana bisa bade mundut bantuan naon atuh hanas meni reuwas emak teh. Bidi aya pamundut anu bangga, anu abot. Nanging ari mung sakadar kitu mah gampil. Asal siang na we. Ma pasihan waktos kanggo icalan. Lebar saupami teu dagang teh. Nu pami dagang teu jalan teh dagangan teu jalan teh. Lebar agan. Cik ma inem bungaheun pisan. Manehanana asa kapake ku kulawarga bahwihara. Ya nuhun atuh ma abdi ge bingah ari ma inem kersama. Atuh perkawis icalan mah. Teu kedah jantan emutan mangga we da parantos kitu kedahna. Di abdi mah paling emung sakenda. Mohon mangga agan mangga nuhun ari mah di samatna. Mah inem ge bungah. Atuh geus kitu mah perung wae duanana ngobrol kanu teu puguh. Asal rame wae teu make jejer. Nyisariti para mitra rada gumira ari geus aya nu wawuh mah. Mana komo da kumaha inem sok dibere pepeling. Di beberapa hatena jeung dibere rupa-rupa luang nu hade. Nu loba gunana pikeun anu rek nyang hareupan sagara rumah tangga. Nyisariti ngarasa bunga, dunya karasa ngalegaan, teu sumpeng kawas kamari.
Sanggeus wareg ngobrol Nyi Sariti amitan. Kabeneran ka warung Ma Inem loba nu jajan. Atuh Ma Inem teh pak pipek ngaladangan leos wae Nyi Sariti mulang. Bari mawa hate nu beuki bunga. Harepan daratang deui ayeuna mah beuki gede kapercayaanana kana diri pribadi. Sadatangna ka imah Nyi Sariti teu ngajentul teu tepung. Terus wae neangan cabakeun ngarah aya gawe. Pikeun musi rasa nu matak bosen. Yang pikeun meakeun waktu ulah dipake ngajentul teuing. Nu akhirna sok mawa pikiran tepung. Sigana lamun di dieu mah aya mesin jahit. Moal ngalamun wae aing teh nyangke malamun si Abah datang. Rek minta dipangmeulikeun mesin jahit teh ngarah aya pagawean mun cicing di imah. Ulah ngan ngalamun wae lumayan bari ngapalkeun deui pangajaran nu bareto. Nyi Sariti harita teh para mitra ngomong sorangan. Manehna usaha satekah pola pikeun ngalawan rasa bosen jeung sedih. Lantaran tetep kudu cicing di dina didinya najan teu betah oge. Panon poe geus luhur harita teh kaayaan langit kacida bengerasna. Mega ukur ngayang saeutik atuh meni moreret panasna. Kajero gedong ge karasa ngaheabna tapi najan kitu. Hate Nyi Sariti mah geus rada tiis. Teu panas teuing jiga kamari, Nyi Sariti jongjon cicing di imahna. Bari ngadaguan datangna Bah Wihara. Cag urang tuna heula para wargi sadaya ka aya Nyi Sariti nu geus resmi jadi pamajikan Bah Wihara. Ieu carita urang malikan heula ka tukang ngaguar hiji lalakon. Nu geus lila ka tuna manggana. Nu baheula geus masrahkeun diri kana wajib can kungsi di guar lalakon. Harita teh nurutkeun kaputusan wajib manggana kapaksa kudu ngalapan hukum. Lilana teu dicatur ngan bae dina hiji kasalahan nu dipigawe ku manggana. Kitu ge ngan sacara kabawa wawungkul. Kabaud ku kalakuan sakitan sejen basa dipanyara aya kaributan. Manggana harita teh kabawa nu akhirna hukuman manggana ditambah. Sarta terus dipindahkeun ka Nusa Kambangan. Jadi itu carita manggana para mitra nungulang di Nusa Kambangan deh. Kumaha ye carita na manggana mangga urang teraskeun. Kamana ceritanya? Oh, Nusa Kambangan. Hal ieu kacida matak sedihna pikeun manggana. Lantaran nu tadina kudu nanangan hukuman anu teu pati lila. Ayeuna mah kapaksa kudu sadar narima hukuman anu kacida lilana. Leuwih ti 15 taun. Punta dibuang ka Nusa Kambangan kacatur keun dina hiji poe. Sanggeus taun-taun aya di Nusa Kambangan manggana kadatangan ku hiji kolot. Nu pantes disebut aki-aki nu sarua jadi sakitan di dinya. Eta aki-aki kasebutna Aki Jamil. Asalna ti Tatar Kulon bawahan Banten. Sampurasun. Kula bisa asup cawan deh. Cek Aki Jamil bari neuteup ka manggana. Nu harita keur diuk nangkeup tuur kawas nu bingung pisan. Barang ngadenge aya nuluk salam kalawan make basa Sunda. Manggana rada ruaseun tuluy ngareret pok ngajawab. Oh rampes. Saha kita emang ngalingi? Hehehe nuhun jang. Sup Aki Jamil asu. Gek biuk hareupeun manggana nu geus ngarobah diukna jadi sila. Lantaran asa teu puguh arinya mangharepkeun kolot bari cumanunggal. Watosna se para mitra. Rupina dugi ka dieu bae heula carios nyambung nu judulna nyaeta Balik ti Nusa Kambangan. Jadi carios Nusa Kambanganna tos neme ka carioskeun ye para wargi sadaya. Neme ka carioskeun sedengkeun ye dongeng panjang keneh para wargi masih keneh panjang. Mang Jaya sapara kancang ngaturkeun rebun bunlak saketika bingahan. Mudah-mudahan para mitra salamina aya dina kawilujengan. Langkung saur bahe carek dina mang dongingkeun ye dongeng kirang nu gemakeun hapunten. Mangga wilujeng kantun bae. Permios.